Para mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu dina acara matuh dongeng enteng pang beberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nukatuna carios nyambung judulna Panca Tunggal. Ji urang sami-sami ngabandungan para wargi. Nyaeta Ki Jamparing harita parados menakan orok malah dingaranan Sitarik. Eta orok para mitra disusuan ku mencek. Panawi ge sadaya dasar dongeng. Namina ge dongeng atuh. Mangga urang teraskeun hanca dongeng carios nyambung judulna Panca Tunggal, sumangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra kaum dangu, cagtuna heula kaayaan Ki Jamparing nu geus boga anak nu dibere ngaran Sitarik. Dina miara orokna dibantuan ku mencek nu dialat cisusuna. Aina kocapkeun di tempat saja nyatana nyaritakeun Ki Panyawang nu geus lila teu kacarita. Ki Panyawang cicing di hiji tempat nu katelah Cijame hirup babarengan jeung Nyi Lara, hiji awewe nu sumpah rek satia nepi ka pati. Lantaran bakat ku bungah ditulungan tina kasusahna. Para wargi sadaya kaayaan Ki Panyawang jeung Nyi Lara taya bedana jeung nu tiluan. Cicing di tempat nu mencil jauh ka ditu jauh ka dieu tara tepung jeung jalma sejen. Ari sabab kata limang teu nyaho di jalan, teu nyaho kana patempatan di sabudeureun Cijambe. Jeung deui sakitu geus lila hirup babarengan salayaku hiji kulawarga, tapi teu diparengkeun boga anak. Dina hiji poe duanana ngobrol di tengah imah bari nyang hareupan beuleum sampeu jeung gula kabung. Kang, urang teh naha kieu bae na teu palai tepang sareng urang lemur. Kitu omong Nyi Lara ngamimitian tumanya. Ari Nyai. Akang ge beurang peuting teu bolah mikiran nasib, mikiran pilampaheun ka hareupna. Puguh akang teh hayang tepung jeung urang lemur, hayang kumpul deui jeung nu jadi guru di Parewulung. Tapi kumaha atuh da puguh kaayaan batan sakieu. Pikiran akang tetep poek, teu sanggup mikiran kaayaan nu sakieu matak bingungna. Akang teh katalimeng teu nyaho di jalan, teu bisa balik ka Parewulung. Abdi ge terang margi kapungkur di akang tos nyaurkeun nanging na eta paraosan katalimeng teh teu acan leungit. Nu mata kalah kabuki poek rarasaan teh. Padahal akang teh boga ilmu nu aneh nu moal aya batur, moal aya di batur mah iwati guru akang. Nyata ilmu panarawangan bisa awas nempo kanu jauhna. Gunung jeung leuweung moal jadi halangan bisa sidik kanu jauh. Tapi aneh ka Parewulung mah teu tembus, teu sanggup ngawaskeun. Kitu deui ka tempat sajen lapur we. Teu sidik ari kalemur manusia mah. Nu katempo iwati leuweung we jeung leuweung taya tungtungna. Nyi Lara ngahulang ngadenge kitu lantaran aneh kabina-bina. Batae nu katalimeng lila-lila teuing, Nyi Lara geus lila hayang pindah ka lemur nu leuwih gede. Hayang aya batur pikeun paku kumaha, ulah paduduaan bae jeung Ki Panyawang. Tapi can laksana sabab Ki Panyawang teu hasil neangan jalan nu bisa nempungkeun manehanana jeung jalma-jalma lian. Lila-lila pok Nyi Lara nanya, "Natu aya maksad kanggo nyobian sakali deui, Kang?" Ai maksud mah aya, sabab moal beak satungtung bisa keneh ngarenghap. Akang moal boleh metakeun akal tareka sangkan manggihan jalan nu bener, nu berasna ka Parewulung atawa ka lemur sejen. Pokona mah asal tepi ka lemur manusia nu wajar we ulah kieu salilana. Jawab Ki Panyawang sumanget naker da memang kitu kahayang manehna oge. Nuhun atuh ari kitu mah tapi kumaha mun usaha akang gagal? Moal aya usaha sejen kanggo gantina, sugan we aya nu datang ka dieu pikeun pibatureun urang. Ari gagal jeung gagal wae mah tangtu we urang teh susah. Sabab kitu kersaning nu maha kawasa nu mere takdir ka urang kudu hirup mencil tinu loba. Jauh ti lemur anggang ka desa, keuneuh lah ulah leutik hate dan kege moal burung aya pibatureun hirup. Nyi Lara jempe deui manehna lain teu percaya kana omongan pikap Ki Panyawang. Tapi teu kaerongna saha jalmana rek datang teu pupugu. Kawan tu aya di tengah leuweung luang liwung jauh ka ditu jauh ka dieu. Nyai, isukan akang rek liar, duakeun sangkan aya hasilna sangkan hirup urang teu tiiseun. Akang moal eureun narekahan sangkan boga pibatureun hirup di tempat. Kamana nyabana Kang, kade ulah jauh teuing bising ka Talimeng. Sabab leuweung ieu kacida sangetna. Nyi Lara hariwangeun bisi Ki Panyawang teu datang deui. Moal jauh sabab akang teu pati wani atuh. Kajaba mun aya kada tanda-tanda nu baris ngagumirakeun, tangtu jauh ge bakal dijugjug. Tapi kade Nyai sing waspada cicing di imah ulah ka mana-mana nya. Mangga Kang. Satuluyna duaan ngobrol kanu teu puguh. Sagala dicaritakeun isukna Ki Panyawang init ninggalkeun imah.
rek neangan parewulung atau susuganan tepung jeung tukang moro atawa tukang ngalahoe. Sedang kenyilara nungguan di imah sorangan bari digawe sakadugan. Gancangna carita Ki Panyawang geus aya di leuweung nu leuwih gerot sarta loba keneh sato-sato nu garalak. Harita eueuh jalma nu patepung sarta eueuh sora-sora acan. Tapi Ki Panyawang tetep lumampah gawena muru tempat nu luhur. Tidinya nyawang kanu angga ngagunakeun ilmu dina urusan tupa tempo kanu jauh. Tapi nu katempo iwati leuweung jeung leuweung wae, taya anu mere harapan teu matak gede hate. Cilaka kaayaan poe ieu taya bedana jeung nu geus-geus. Na kudu ka mana neangan parewulung atuh jeung deui naon sababna tara aya jalma seje nu patepung. Na tara-tarapi ka dieu kitu, ceuk Ki Panyawang bari reureuh dina batu panon rarat-reret kanu jauh. Susuganan aya jalma lian nu ngulampreng kadinya. Kersaning Pangeran harita teh panon Ki Panyawang anu geus disipuh ku ilmu panarawangan ngadak-ngadak nempo hiji cahaya ti kajauhan. Ki Panyawang cengkat bari melong ka eta cahaya. Lila-lila jadi panasaran tuluy leumpang bari ngomong sorangan. Aing mah panasaran cahaya naon teh ieu di leuweung sanget keneh kitu. Tang tuluan nu aneh-aneh deui lah. Barang serong kanu tuju Ki Panyawang ngajenghok sabab nempo hiji awewe keur ngajoprak teu empes-empes. Dina dadana aya orok keur ceurik bari roroesan. Ki Panyawang teu buru-buru ngadeuketan kala ngahureng bari mikiran eta kajadian. Sabab teu pati percaya mun di tengah leuweung duang liwung aya awewe kolot los-los kadinya bari mamawa orok. Lain aden-aden atawa siluman kitu. Tapi raku ari mun saonaman make los-los ka dieu jeung dina nya cahaya tadi teh jola ti dieu. Pertanyaan Ki Panyawang teu aya nu ngajawab, manehna terus ngadeuketan ka orok. Sabab hatena teu tega ngadenge orok nu ceurik bari roroesan, beungeutna geus geunteul lepi khawatireun. Ieu orok pitu-pitulung ya aing wajib nulunganana. Pokna bari terus orok dipangku jep-jempe, Ki Panyawang heran beungeutna orok diteuteub salila-lila. Dedeh teuing tang tugas lila na kunaon indungna atunya. Ki Panyawang ngarampaan jalma nu ngagoler tetela geus teu nyawaan. Horeng eta jalma mawiwit nu katalangsara di jolo leuweung akibat papisah jeung Nyi Partiwi. Mawiwit gering lahir gering batin awakna geus kolot teu kuat nanangan katunggaraan nu teu aya reureuhna. Ki Panyawang teu mikir panjang layon mawiwit dikurebkeun sabisa-bisa. Da pugus sagala walurat kuburan dicirian ku batu panjang. Ditanceban mangrupa tetenger. Ahli kubur kula teu nyaho kana ngaran anjeun. Tapi kula boga kayakinan yen anjeun teh jalma nu katalangsara. Keun ulah leutik hate. Ulah aya nu dipikaberat sabab orok rek dipiara ku kula. Di aku anak pituin ti mimiti poe ieu, muga-muga arwah anjeun ditarima ku Allah. Sarta anjeun tentrem di alam langgeng. Kitu ceuk Ki Panyawang sabada rengse ngurebkeun layon mawiwit. Geus kitu mah Ki Panyawang leumpang bari mawa orok, ningalkeun kuburan mawiwit, hatena pinuh ku pertanyaan. Ari sabab orok nu dibawana can kanyahoan asal usulna, can kanyahoan indung bapana. Ki Panyawang teu nuluykeun lalampahanana geus meunang orok teh terus balik, rek mikeun heula orok ka Nyilara. Dina hatena geus nancep hiji janji yen rek ngurus eta orok kawas ka anakna pribadi. Ari sabab ngarasa boga kawajiban pikeun miara hiji orok nu ditinggalkeun ku kolotna. Teu kacatur di jalana para mitra. Ki Panyawang geus tepi deui ka imahna dipapag ku Nyilara, barang geus sidik ka orok Nyilara mani olohok asa teu percaya kana tetempuanana, tapi akhirna mah pok nanya. Eta orok di mana, Kang? Lain menang maling? Lain atuh da piraku ari kudu maling anak jelema onaman mah. Teu wani akang teh sieun menang bebenon ti pangeran. Ieu mah aya milik we sabab di leuweung teh bet aya orok geuning. Pek piara anggur mah keur pibatureun urang di dieu narahaneuteun. Bari mikeun orok ka Nyilara terus ditampanan bari nyarita deui. Kade ulah gagabah buat lain anak jelema, Kang. Kumaha lamun anak siluman atawa jin rek sanggup nyanghareupan akibatna? Lain nyai ieu mah geus jelas anak manusia. Sabab ieu teh kapanggihna ti Andina Aisan indungna nu geus maot di tengah leuweung. Geus maot? Saha ngaranna, Kang? Bari nyai. Rek nyaho ngaran ti mana atuh apan teu bisa ditanya da geus maot teh. Pokona mah geus aya kapastian yen ieu teh anak jelema. Sabab kapanggihna tina Aisan indungna. Eta layon ku akang rek dikurebkeun, geus dikurebkeun, dicirian ku batu segede bitis.
ngan aya hiji hal nu teu mata kaharti nu ngajadikeun pertanyaan pikeun akang. Naon Kang? Nyilara beuki heraneun. Keureut beungeut orok beda pisan jeung nu ngaisna. Sigana bae nu ngaisna teh lain indungna tapi pangasuhna. Kitu ceuk pikiran akang mah. Tapi nyawa teuing bener henteu nama. Oh, jantan kitu na kumaha atuh rupa nu ngaisna Kang? Paralu nyai. Lain ngahina kana rupana ngan ieu mah nyaritakeun nu sanyana eta jalma teh goreng patut jauh pisan mun dibandingkeun jeung orok nu sakieu kasepna. Nah lalaki orok teh nya make nyebut kasep. Nyilara teu percayaeun terus merong kana beungeut orok nu harita keur peureum. Opek we ilikan cirina na lalaki atawa awewe. Nyilara ngagugu para wargi orok dibuka bungkusna barang breh tetela lalaki. Jeung deui sidik pisan aya kongkorong dina beuheungna. Nyilara melong salila-lila sabab asa aneh nempo kongkorong nu dijieun tina rara lamak digantelan ku ali emas. Kang tingali aya alina dijieun tina dijieun gagantel kongkorong. Mana nyai? Ki Panyawang heraneun karek nyaho harita. Tah cik ili kancing apikna ali naon Kang? Ki Panyawang ditenan ali breh aya tulisan ku Ki Panyawang dilaan heula. Tuluy dialak ilik apikna keur akhirna tulisan teh kabaca. Unina ciga nu geus dicaritakeun atuh mending ngahuleng Ki Panyawang. Sabab manehna wawuh ka ngaran Partiwi nu ditulis di eta ali. Kunaon ngahuleng Kang aya nu aneh? Bener nyai, aneh pisan ieu teh. Sabab dina ali aya tulisan Partiwi sedengkeun Partiwi anak guru akang ti Parewulu. Ari ayeuna bet aya kieu ya. Naon hartina nya? Buka teuing atuh Kang. Jep jarempe ngaharuleng bari melong kana ali. Orok tetep sare bangun nikmat lila-lila pok nyilara nyarita. Kang ieu ali mangrupi hiji ciri keur nangtukeun indung bapana ieu budak. Ayeuna mah ampihan bae jaga mun ieu orok geus gede bikeun ka manehna susuganan aya gunana. Akang satuju tapi nanya Ridho miara eta orok. Ridho Kang malah mabungah we abdi teh. Sabab asa karageragan bentang asa manggih milik. Mutu ka itung pangajina, ieu orok bakal mawa kabagjaan ka urang duaan. Lantaran bakal haneuteun di dieu teh. Moal cuang cieung we duaan buat teuing ku ayana ieu budak. Urang bakal bebas tina kaayaan nu mata keueung. Sabab ari tempat tetep we paduduaan mah asana teh teu aya harepan kana pinangi bagja. Leheung lamun jagjag salilana kumaha mun salah saurang gering. Tangtu karasa keueungna, karasa nu gelisna, karasa butuhna ku batur tak kitu Kang. Syukur atuh ari kitu mah. Da memang tujuan akang ge kitu, hayu aya urang bebarengan miara eta budak. Urang urus jeung urang didik sacara ka anak pribadi susuganan we jaga di akhir aya mangfaatna keur urang duaan. Tapi ieu budak teh kudu dibere ngaran ye, saha pingaraneuna anu pantesnya cing bantuan mikir. Ki Panyawang mah bari narah marah mai hatena bunga sabab sahate jeung nyilara. Eta mah kawajiban akang keur neangan ngaranna abdi mah rek nurut we kana naon-naon nu jadi putusan akang. Ke urang mikir heula. Ki Panyawang mikir ari nyilara tuluy asup ka kamarna. Ari balik deui geus mawa samping kebat keur bungkus orok sarta dipiara sabisa-bisa. Geus meunang pingaraneun teh Kang. Kumaha lamun urang ngaranna si Awas we? Naon sababna jeung naon hartina? Kieu nyai. Akang boga ilmu hampir sampurna. Eta ilmu gunana keur nyawang kanu angang, nempo kanu jauh. Akang geus lila, boga cita-cita yang boga anak lalaki rek diwariskeun eta ilmu. Taina kabeneran aya tangtu cita-cita akang rek dilaksanakeun. Ieu budak rek diwarah kana ilmu kalahiran jeung kabatinan. Sarta rek dijieun hiji jalma nu ngagem ilmu panarawangan nu sampurna. Kecap nulih pantes pikeun pingaraneun budak si Awas. Ceuk Ki Panyawang bari pepeta panon melong ka nyilara. Nyamang we kitu mah asal kudu dibarengan ku ajaran nu hade. Sangkan ieu budak ulah jadi jelema jahat, ulah jadi jalma nu pikah keheuleuan batur. Tapi kudu jadi jalma bener, bager, pinter, turu jujur. Jeung nyaah ka sasama hirup tah kitu hayang abdi makang. Syukur pisan. Akang ge kitu maksud depek atuh, piara ayeuna mah sing apik-apik jeung soson-soson sangkan budak teh gede. Mangga Kang urang babarenganna miarana. Geus kitu mah nyilara jeung Ki Panyawang tetep tumetep di Cijame teu loba pikiran nu lain-lain. Jongjon ngurus orok sabab geus boga cita-cita anu pasti. Nyilara jadi regreg hatena sabab ayeuna mah aya pikeun pibatureun hirup. Aya harepan keur ka hareupna mun Ki Panyawang nyaba tarapati keueung ka beberah ku orok nu sehat jeung moronton
tereh gede estu pikalucueuna tara. Para mitra kaum dagang, cagtuna lampah naki panyawang jeung Nilara nuges boga anak panimu ti leuweung. Ayeuna urang malikan ka tukang nyaritakeun kaayaan di Cipelang para wargi. Suti mah nuges hasil ngahonta cita-citana harita keur diuk di tepas hari. Bari barang dahar semu senang, hatena tiis, pikirna tingtrim. Sabab geus asa jadi ratu di imah Surajaya, eueuh hiji pagawe nu kumawani ka manehna. Tapi aya sarupa deui nu can nyugemakeun kana hatena nyatana can resmi jadi pamajikan Surajaya. Si Partiwi geus eueuh, si Wiwit geus leungit kitu deui para pagawe sejena. Jeung anu ngaharti aing bakal kawasa di dieu. Tapi iraha rek laksana babarengan jeung Kang Surajaya lah. Bagja temen geus jadi bojona, hayang naon-naon ge moal kagok. Kari menta, kari meuli, kari nitah kasalaki, sedang ngayakeun ka hayang aing. Kitu gerentos hate Sutimah anu gregeteun hayang jadi bojo Surajaya. Ari Surajaya harita can datang ti dayeuh lantaran mundagang sok aya mingguna. Kadang kala nepi ka sabulan campleng harita geus ngincak kana 3 minggu Surajaya can aya bali. Urusan di imah ayeuna mah kapaksa ditangkes ku Sutimah. Bari sakapeung paparentah ka si Bohek sabatur-batur. Tingkah paripolah Sutimah geus teu beda jeung hiji dunungan. Kawas samarentah sakarep ingsun. Mun aya kahayang tara nempo beurang atawa peuting kudu dijalankeun. Akhirna Surajaya datang ti kota ngaleut jeung anak buahna nu mawa barang kuda umal meningan tay aya welasna. Harita sawor jeung Ruhadi meuni asa pangakangna. Lantaran diangkat jadi pangawal barang ku Surajaya malah di perjalanan ditaekeun pangkatna jadi pangawal pribadi. Sabab sawor jeung Ruhadi geus hasil ngaburak-barik balad begal nu megat di perjalanan. Balad begal gempar kabeh ngemasi pati. Harita barang jeung kuda geus mernah di tempatna Surajaya asup ka imah. Dibageakeun ku Sutimah sakaciri ogoan. Malah mun teu kagok mah kawasna hayang ngarangkul bari nyacapkeun ka sono.
sabab berang puting gawena nyipta-nyipta Sukabungah jeung Surajaya nucan resmi jadi milik. Aturan engkang wilujeng sumpi menilaminya pokna bari kulat kelet masang pamelet utah umat imut masang pangirut puguh Surajaya samarampa lantaran Sutimah asa beuki geulis katempona leuwih narik ate kana ati tapi Surajaya bisa keneh nahan diri pok nyarita saperluna. Nuhun Sutimah cik minta cain teh akang hanaang cek Surajaya teu sadar rebet mang akangkeun ka Sutimah. Puguh we atuh Sutimah teh para mitra sadaya meuni bunga ngang hatena lugina jeung bunga amarwata suta bunga kagiri-giri para wargi sadaya cek paribasana cenah kagunturan madu kaurugan menyan putih. Ari sabab kecap Surajaya ngeunah pisan kadengena. Mangga engkang da tos sayagi cai mah nanging bade terasiram ayeuna tapi bade tuang heula atawa nepi bade naon heulanya. Oh akhirnya sadiakeun cahayana trek mandi sakalian. Mangga atosan sekedapnya kan nya. Sutimah buru-buru ka dapur rek nyokot cai enteh jeung lalabuhna. Geus kitu para mitra rurusuhan katepas sanggeus nunaan leueteun dina meja leos ka dapur rek naheur cai. Sajeroning kitu Surajaya ngahulang siga katenung ras inget ka Partiwi nu geus diusir ti imah eta. Bet karasa ti belat dina hatena tapi teu wani ngedalkeun malah aya rasa bungah dina sela-sela hate leutik. Sabab bakal luasa ngobrol jeung Sutimah nu beuki dieu beuki nari kana ati beuki lenjang ka tempona. Biasa nama aing teh sok dipapa ku Partiwi tapi aina digantian ku Sutimah asa leuwih someah situ Sutimah jeung asa leuwih geulis deui. Aya milik aing leungit hiji datang nu hiji leuwih alus sigana mun ku aing. Teu kebat nyaritana regot nginum mending ngalek-lek terus nyarane kana kursi teng ngalamun. Harita para mitra di tukang pahibut silih tanya si Bohek jeung Mang Kayim ngabagiakeun nu kakara datang. Mang Juha nyaritakeun kajadian di jalan basa aya bega nu megat. Nu sejen alewoh cacarita komo sawor jeung Ruhadi meuni asapang akangna sabab geus hasil ngabulak-balik bega geus hasil ngabelaan dunungan tina bahaya pati. Sedang di dapur teu kadenge anu ngomong cempring teh nu ngajejalmaan hal itu jadi bahan pamikiran pikeun Surajaya. Sabab biasana mah dipawon sok gandeng ku awewe purah masak. Nah kamarana ieu teh nu di dapur asa jempling-jempling teuing. Kitu cek Surajaya bari melong ka lawang tengah. Keur kitu kurutak Sutimah nyampeurkeun deui gek diuk teu jauh ti Surajaya. Umat imut metakeun pangirut kulat kelet namah pamelet. Hayang kataksir kudunungan atuh Surajaya jadi kaganggu ngalamuna pok nanya. Kamarana urang dapur meuni asa simpe teuing. Teu araya engkang kalabur ninggalkeun tugas. Wah, pamitaya abdi mah lapur Kang sabab si Iwak jeung baladna maokan barang engkang untung we kanyahoan ku abdi cek Sutimah nyaritana lancar. Teu asa jeung dunungan sabab dina lamunan geus asa jeung salaki. Kalabur. Nanya teh Sutimah. Ih ari engkang iraha abdi ngabohong. Abdi mah kapungkur ge tos nyangem ka salira yen Bu Mera teh moal kagok. Sabab abdi mah teu aya pangarahan Kang. Itu cilik putih celak heran. Hoyong malas kana kasayan sareng salira engkang. Nu tos ngajait diri abdi tina jurang kasusahan. Na teu can percanten keneh ka abdi. Cek Sutimah meuni norostos nyaritana para mitra lir kacang ningang kajang. Percaya eta oge tapi nah tara-tara ti sasari make karitu da bareto matara. Ih, ari akang piraku teu kahartos. Apaan si bibit teh jeung baturna teh sailon sapongkol badami sareng Partiwi. Bade ngeruk harta bana nu akang tah ayeuna Partiwi tos teu aya. Tang tos sadayana ge kalabur dan nu dibelaana sanes salira. Nanging Partiwi nu boktosna hianat ka salira paling ngaruksa ka salira tak kitu Kang. Omongan Sutimah asa beuki nancep dina hate Surajaya. Ngalinih bebeneran maehan pamikiran nu waras. Surajaya geus kapangaruhan ti bareto. Bisa jadi mun kitu mah atunya. Alah. Tapi barang naon eueuh? Teh nu ical margi kabujang di buburak ku abdi upami teu masa epe sanueun mapanginten. Nya nuhun atuh. Jasa Sutimah memang lain saeutik-saeutik. Sabab geus sababaraha kali ngabelaan ka akang. Malah masawor jeung Ruhadi oge geus nemongkeun hiji gawe nu hade. Bener-bener satyana kadunungan. Buktina geus toh pati jiwaraga bebela kadunungan.
Aku mahangkang Sutimah api-api tengarti di perjalanan basa balik Akang anu megat ku balad begal tapi berkah eta begat carem kabeh dibabad ku sawor jeung Ruhadi hiji kita anu mangapuli apa ting jumpalik nemahan pati mun teu aya sawor mah jigana balai Akang teh sabab barudak nu sejen mah teu mampu atuh cek Surajaya ngabejakeun lalakon di perjalanan. Oh gitu nuhun atuh Kang mugi-mugi besing saterasna Bumela muga-muga we tapi kaheula ngobrol ya Akang hayang mandi heula lah jeung sadiakeunnya jeung sadiakeun cek Surajaya. Reos Sutimah ka dapur hate Sutimah beuki regreg. Sabab geus teu kagok ngobrol jeung Surajaya. Estuning gede harapan kana hasil atuh dina gawe-gawe digawena soson-soson jeung api. Sangkan juga makeun ka Surajaya. Satuluyna Surajaya mandi bebersih ari Sutimah nyadiakeun dahareun sakumplitna. Sabada mandi Surajaya terus dahar dibarengan ku Sutimah. Sabab teu puguh dahar sorangan mah bari dahar teh Surajaya ngajak ngobrol nanyakeun rupa-rupa kajadian salila ditinggalkeun ku Sutimah diterangkeun bari direka-reka sangkan Surajaya leuwih percaya ka manehna leuwih nyaah jeung mikarunya reng sedahar terus pindah deui ka tepas malah Sutimah nuturkeun gek dariuk katempo teu beda jeung hiji kulawarga salaki jeung pamajikan malah harita ge aya nu nempokeun nyatana si Bohek jeung Mang Kayim nu geus lila curiga ka Sutimah. Sutimah sanyana mah Akang teh geus lila rek tumanya ka anjeun teh tina urusan pribadi tapi sok kagok wae ye teh jeung asa teu laluasa ari aya kene partiwi mah. Ayeuna geus eueuh nu ngahalangan moal aya nu ngagokan cing jawab nu jujur. Perkawis naon engkang nya asara leuwas abdi mah? Teu kudu leuwas-leuwas daring pikareuwaseun barina oge. Ieu mah hayang jentre. Dina urusan pribadi anjeun nasaha inung bapa nu sanyana cek Surajaya hayang maluruh heula asal usul Sutimah apan kapungkur kitos diterangkeun pun biang serang pun bapa mah tos teu aya di kieuna abdi mah dikukut ku pun aki Kang nanging ayeuna mah pun aki tos teu aya nu kantun teh ka ika Kang Sawor we sareng Kang Ruhadi jawab Sutimah teu nyebutkeun sanyana tetep teu ngaku kolot ka Madari jeung kabi amah urang Cisagatea. Ngadenge caritaan Sutimah kitu Surajaya tuluy nyarita.
kitu mah akang moal kagok mikanya. Kumaha mun urang hirup babarengan sabab saanya nama akang geus pahatu lalis, geus teu indung teu bapa, teu boga dulur-dulur acan. Datanina ge akang teh anak tunggal. Cek Surajaya teu asa-asa sabab geus teu aya nu jadi halangan. Kumaha maksad akang teh ku kupingan teh hirup babarengan? Surat Sutimah api-api teu ngarti padahal hatena mah surak bakat ku ato. Kieu atuh nya urang jelaskeun. Akang geus teu indung teu bapa, teu boga dulur jeung baraya, atuh Sutimah sarua geus teu indung teu bapa, sarta sarua pada lengo. Akang ngapan geus lagas ayeuna mah kumaha mun urang hirup silih belaan, urang pada ngamah sagara rumah tangga, cek kasarna urang kawin. Sutimah teu nemalan lain nampik tapi bakatku teu kuat nahan kabunga. Namun kongang mah hayang ngarontok ka Surajaya hayang ngagalentor nyacapkeun kasuka. Tapi tetapi kakitu boga kene perhitungan malah mati timbul niat hayang nguji kana paniatan Surajaya. Nah hanya atawa ukur bobohongan, Sutimah jiga nu tahan harga pok nyarita. Engkang, mugi singa paos ngemutanana ulah wakalungsur manah bilih hanyakal jagana. Ari margi abdi mah rumaos jalmi laib taya kagaduh, tuna harta tuna harti estuning taya araheunana. Hapunten engkang sanes abdi nampik pangasih nanging abdi mah risi bilih di akhir janten kasakit. Kitu cek Sutimah siga nu nampik tapi nampi ari hate mah paramita. Ulah nyarita kitu Sutimah sabab akang mah miharep kitu teh teu aya pangarahan. Komo make jeung ngarah harta mah keurna nahaon barina ge. Jadi akang ge geus loba. Soal harti sarua deui, teu diarep-arep teuing ku akang. Sabab harti bisa diteangan nungtut. Nu penting mah akang teh hayang mihapekeun diri jeung hate. Urang silih belaan. Jadi nu dipentak ku akang kasatiaan tangan sakitu. Surajaya keukeuh sabab sono bogoh ti bareto. Mika hayang tiba heula ayeuna geus aya kasempetan tangtu moal dilalaborakeun. Kahartos nuhun pisan upami kitu mah Kang. Nanging aya sarupi deui nu kedah diemutan ku salira engkang teh. Nyatana perkawis ajen diri naha moal lingsem kagungan garwa nu tilas babu. Nah make nyarita kitu apa geus akang geus nyarita yen geus tamplok kapercayaan ka Sutimah. Sabab akang geus gede tumarima asa dibelaan, asa dijaitina balai ku kasatian Sutimah nu sakitu jentrena. Nah make nganggap keneh babu. Lain babu Sutimah mah tapi pagawe akang nu satia jeung bumela. Komo aya beuki sidik kabelaan Sutimah. Nu matak akang moal kaduhung sagede gunung moal hanyaka. Geus buleud hate jeung pikiran rek ngajak hirup babarengan ka Sutimah. Cek Surajaya beuki wani ngomongna. Namplokeun parasaan ka Sutimah. Puguh Sutimah meuni kembung liang irungna, bungah amarwata suta bungah kagiri-giri. Kitu lamun cek basa kidalang macana para mitra. Bungah luar biasa bungahna lir kagunturan madu kaurugan menyan putih. Lantaran kabungah Sutimah gede nandingan gunung. Kang pamilaras kitu mah abdi moal wantu nampik margi sahapi jalmainana nu alim nyerengan salira engkang. Sah istrina nu wantu nolak kana kaweningan galih engkang. Pon kitu deui abdi nampi lahir batin. Sejadi estokeun pisan nanging dihaja teu dituluykeun hayang nguji pamadegan Surajaya satuluyna. Tuluykeun na make jeung aya kecap nanging naon nu jadi halangan kana niat anjeun pok caritakeun sing jentre. Abdi aya panuhun. Menta naon pek wejakeun? Najan menta nagara gana moal burung diwikeun atuh asal aya we di akangna. Cek Surajaya ngomongna geus teu dipikir heula bakat ku hayang hasil maksud. Abdi mah teu hoyong nu lain-lain hoyong goreng kata, hoyong sote katang treman dina hate. Pami engkang laros-laros miharep ka diri abdi omat. Ulas ngaros kaduhung kena margi abdi mah jalmi nu seueur kakirang. Bilih nguciwakeun ka salira. Pami abdi lepat mugi kersa ngalereskeun, pami abdi hilap mugi kersa ngemutanana tak kitu Kang. Oh gitu babari atuh sakadar kitu mah. Sabab akang ge teu ngarumasakeun jalma hade jeung bener. Tangtu loba kasalahanana. Dina hal ieu mah urang silih elingan, silih talingakeun, silih aping, silih pihapekeun diri, tak kitu ceuk akang ge. Hatur nuhun pami kitu mah abdi regreg. Syukur atuh jadi daeknya. Iringan. Gap duanana sasalaman. Hate ngemplong di barung kuratugna jajantung. Harita para mitra nu nalingakeun ti kajauhan menipating rarenghap narik napas semu eungap. Hate panas teu panuju kana lalampahan Surajaya nu sakitu layut jeung Sutimah. Tapi teu bisa nyegah sabab paanggang.
dina diukna jeung kagok kadunungan. Waduh cilaka jeung mang si Sutima beuki ngaraksu we. Surajaya geus kageu poe kumanyana. Aya, kumaha geus ieu nya? Si Bohek kumandear panon melong keneh ka Surajaya nu aya di tepas. Keun bae jang da geus kitu jadina ieu mah urang ini cah we ti dieu. Pokona malah ulah nempokeun nu keur hotel bisi kabita. Cek Mang Kayim ngajak Indit malah harita tuluy ngabalieur. Kaya bilang mangnya urusan aja bisa dianggap enjang eta mah. Sabab mun urang teu ngagunakeun pikiran akibatna bakal beula aja ka urangnya. Sabab mun boga dunungan cara Sutima bakal langsa atuh. Cuma tak kudu nyangan akalnya kumaha carana sangat Surajaya teu kabayang ku Sutima. Cing pikiran heula mah. Mang Kayim ngahulang. Siga nu nyaker mikir tapi hatena mah kalah beuki tagibur, pikiranna kabeur teu mampu mikiran hal eta. Kumaha mah? Mau ujang we lah. Jawabna bangun hoream. Mun kuring ngomong ke Surajaya gitu. Pek wae rek ngomong mah tapi rek ngomong naon jang? Nyarek ngilingan we ka Surajaya sangat ulah kabanyang ku si Sutima. Sabab kuring mah geus bisa ku atuh bang daya kejadian kitu. Nyen Partiwi teh ngahaja dipikeun ku si Sutima. Lantaran salakina rek direbut gitu. Taina juragan istri geus eueuh tang teu we si Sutima laluasa mangaruhan Surajaya. Sakumaha nu geus katembok ulang tadi gitu. Ge Namu goreng akibatna kumaha mun Surajaya teu narima terus bendu ka urang. Ceuk Mang Kayim jadi katarik deui ku omongan si Bohek. Nya camari si Iko mang nya janjek dihukum gantung dibuang tinggi nya pantes we atuh tapi bikeun ngabelaan kabeneran mah. Kuring mah da teh sieun atuh. Moal mun urus si kumaha ngajajah dunyang beas lah. Diusir kali ini disiksa kali ngalawan naon hesena mah. Nya ari geus peureud hate onaman mah prak we atuh. Liwat buleut kan geus bener mah hoang. Kajeun ari kitu mah. Mang Kayim tuluy Indit si Bohek nuturkeun muru tempat cicingna. Barang serog ka imah nyampak Mang Juha anu sejena ge keur ngariung bari ngawadul. Malah sawor jeung Ruhadi ge aya di dinya. Prung Mang Kayim milu ngobrol parawargi ngan si Bohek teu pati pogot. Sabab hatena keurung sing gawena mineng ngahulang. Ari ras kula lampahan Sutimah jeung Surajaya malah pangalaman si Bohek geus kaliwat nemongan deui. Ingat ka Sutimah jeung ka ulu-ulu anak ulu-ulu urang Cisaga. Kocapkeun isukna si Bohek disaur ku Surajaya. Puguh reuwas lantaran kamaritas ngupat dunungan sok sieun aya nu nepikeun, tapi najan bari jeung reuwas oge para mitra, teu burung nyumponan kana panyaur. Si Bohek diuk semu alium teu hegar cara biasa sedengkeun Surajaya sabalikna paroman bear marahmai. Lantaran dina hate geus kasawang bakal boga pamajikan nu anyar nu teu eleh ku Nyi Partiwi dina soal kageulisanana. Surajaya harita nyarita para wargi sadaya. Bohek kuring ngahaja ngangkir ka maneh aya picaritain saeutik tapi kacida pentingna. Kuring miharep sangkan maneh bisa mantuan mikiran sabab keur kamajuan sararea.
Surajaya ngamimitian nyarita. Gimana sudah beli-beli nguping kan? Tema si bohek hatena beuki honcewang. Bisi aya nu teu matak panuju. Kieu bohek. Mane geus nyawa sorangan yen kuring geus teu boga pamajikan? Sabab pamajikan nu teu heula teu kabeneran, kabalejog boga pamajikan teh. Taina kuring geus lagas sarta aya nu karong pibenereun nyatana Sutima. Kuring terang-terangan rek ngawin manehna sabab geus dipikir untung rugina. Malah manehna daekeun tak ayeuna kuring menta sumbangan pikiran ti maneh. Kumaha pamadegan maneh? Na satuju atawa henteu kana rencana kuring? Si bohek teu buru-buru nemalan kala ngahulang bari jeung bingung. Nu dipake ka hariwang ayeuna mah geus jadi kanyataan sabab Surajaya geus ngomong terang-terangan. Nah, kala ka ngahulang bohek, kadenge omongan kuring, so kagubing aja. Kumaha pamadegan maneh satuju henteu? Henteu isu. Hah? Nah teu salah ngomong bohek. Surajaya ngarenyag kaget teu nyangkayan si bohek rek ngomong kitu. Iya aden sun kitu. Nah make ngarenyag sun bami abdi ulah nyebat kitu. Aduna make nyaroskeun satuju henteu nya ka abdi. Cek si bohek jadi biji lakawani sarta wani melong ka Surajaya. Kieu bohek kuring minta pandangan ti maneh teh na pantes mun kuring renengan jeung Sutima. Dan nurut cupu atawa henteu tak ieu nu ditanyakeun ku kuring teh. Aden mah jebugus nu madak bingung mikiranana den. Nah make teu puguh kari ngajawab birage. Kieu den sun abdi teh tara rusuh nangtoskeun nu anyar sun. Sabab sok inget kalalakon nu kaliwat kitu. Nyawang ka tukang terus ka sorang kitu. Si bohek nyarita beuki tatag basana teu dipikir heula padu disada. Ai. Nah kumaha bohek? Surajaya penasaran. Kieu sun salajengna teh. Abdi mah sok inget sun ka zaman ka tukang sun. Dina mangsa aden dalagasan gitu. Abdi sababaraha kali ngajukeun calon garawa ka aden. Tapi tarae nu kadambi sun dina hiji mangsa aden. Miwarang ka abdi sangkan neangan hiji putra resmi anu kantos tepang dina impenan gitu. 3 bulan abdi ngider neangan sakadang putri. Alhamdulillah kapendak. Sarta hasil dipigarwa ku aden. Saurana harita Partiwi istri sajati musti kaning wanita. Moal tandingna sun sabab lahirna geulis hate batinna bersih. Tapi nu ayeuna abad kejadian kitu aden. Na aden teh henteu ngalinur sun. Na halali kana ucap-ucapan nu kabungkul gitu. Sing emot kana buru badaksina aden, buru wawiwitan si daksina teh wakasan kitu aden. Ai. Nah, kala ka ngaguara tai baris ya ha? Ciduh nu geus di ciduhkeun mah make yang diletak deui. Mane nyaritakeun si Partiwi atawa kami? Surajaya ambak beungeut nageuneu. Oh, sun. Abdi mah sun moal pipilueun kana urusan Sutima aden. Eta mah angin aden we sun anu kawasa sun abdi mah mung hanya kalkeun ieu pami aden. Nu na emas kop tamaga sun mikeun taneuh nyewa cik kotok kitu ngurut buuk ngukut inyu kitu maro julang ngaleupaskeun poesing kitu popina kitu. Ai. Omongan maneh kalau ki pabeulit. Naon hartina ha? Sun halus mah sun abdi mah teh satuju kana sikep aden sun anu tos mikeun ni Partiwi meunang hese cape neangan teh buktosna kala ka disiksa gitu. Pilih aden teu uningan sun. Akibatina pitana si Sutima jadi panyakitna. Aden dipaksa dijauhkeun jeung di Partiwi. Sabab aden didodoho ti bareto. Ditungguan ti baheula rek direbut ku si Sutima tak kitu aden. Cek si bohek ngomong beuki wani sarta poho kana tata krama. Kurang ajar sia. Nah, kumaha wani ngomong kitu ha? Geus puguh si Partiwi hianat midua hate mang nyerikeun ka salaki. Serong jeung boga hate jahat. Rek ngawasakan harta kami. Nah, sia make ngomong kitu. Naon dasarna? Surajaya kekerot nahan amarah panon beureum huntu kekerot bari molotot tapi si bohek tetep ayem mung hanya kal waktosna kabujeng sep. Duh. Para mitra sadaya rupina dugi ka dieu we heula carios nyambung nu judulna nyaeta Pancatunggal karangan Kileung.